Oh, satu belah itu tah. Aduh, Kalau heula di ya, ya, kumaha, kumaha, Bah. Punten, Bah. Kenapa pulang? Kenapa? Heula. Ulah keplukan. Awas, Bah, awas ulah keplukan heula atuh. Coba. Eh, itu di Eh, iya, sok, Bah. Nah, itu keplukan heula, Bah. Lah, kumaha teh urang teh? Ah, nya kieu we, Bah. Lain. Sehat, Bah. Alhamdulillah. Ya, kurangnya kabeh di bulan puasa mah nya. Kabeh Kabeh kumaha? Jelema teh karena ieu Kumaha lapar mah. Lain. Kieu pedah. Karena ieu we kieu. Teu Corek. urang mah euy. Inyo, Bah. Heeh, teu ganti urang mah nya bulan puasa euy. Kakara urang bulan puasa ayeuna. Lain. Ti beurang teu dahar, bulan puasa kakara urang. Kakara teu dahar. Heeh. Teu dahar beurang teh. Lain, Bah, bisa kitu mah teu dahar Teu dahar Kok da mereka kudu kitu, baru mah kudu teu dahar. Aturanna urang teu dahar Ai dahar mah beurang. lain ge puasa teh, Bah. Oh. Dahar mah tuh berarti lain puasa. Ya keluarganya. Ah, ini puasa teu dahar mah. Ya teh aya mah. Hari apa can bocor? Can bocor apa? Alhamdulillah. Hah? Alhamdulillah ti mimiti nu ka ayeuna. Ya. Naon teh? Eta Bocor kan? Cara tuh. Eh, sudah teh alhamdulillah. Hebat Iya wae kuatnya. teh, Bah. Kuat kolot. Ya bener, Pak. Bener eta. Jadi kieu, Bah, minimal ari kolot mah kudu bisa nyontohan ka ngoranya. Budak ngora. Alhamdulillah, Pak. Itu mah. Kopi hideung. Bisa maluak lah. Luak. Wah, saya Eh, ya nah hanya Baik, keluar heeh ada siapa ada pre. Di kau mau mendoja aku. Ya sesugana pemirsanya ari kolot begitunya. Tapi alhamdulillah teh abah mah kuat. Kuat. Pokoknya Karena mah kan aya peribahasa gitu bae. Pokoknya mah Ah, legok tapak jeung TKD gitu. Tah ari abah mah lain. Naon? Legok tapak loba kakadekna. Ada kita pengen. Alah. Nya gitu. Tapi nya nya alhamdulillah baik-baiknya bah. Nanti walaupun kumaha oge lah puasa kaya kieu alhamdulillah berarti masih utama bere nikmat kesehatan. Ah, kalau gitu, subhanahu wa ta'ala. amin. Alhamdulillah. Urang mah apapun lah belajar mensyukuri dan ikhlas gitu. Anu aja kudu sama dina Kumaha, Bah? Nanti kan urang teh jiwa-jiwa kene hungkul atau gitu. Kudu mengajakeun nanti hiburan hiburan teh ngabuburit. Nya kudu namanya bari silaturahmi bah nya. Kudu ngayakeun, Bah. Ya. Bari ngabuburit nya, Bah. Eta cenah haji cenah ketua Porwil hiji nu dinya teh saha teh ketua Porwil hiji teh di Pamli teh ketua Porwil ketua Porwil hiji karena pawitan orang Pamli teh saha. Akhirnya teh Tapi bau jeung haji mah nya. Oh, oh. Tapi ayeuna mah diganti, Bah. Oh. Ayeuna mah ku pangersa Pak Suryana. Oh, ayeuna teh. Ayeuna mah gitu. Coba saya kan cara keluar haji dia teh. Nya eta si Pai. Oh. Anu di anu pertama bah eta mah wah soleh Oh, mah jelema. bener. Bager bah ngomong Eta eta mah mah. pernah pernah eta Iya, apa Apa bah? Jeung Ipai. Abi geus kieu kan si pemuda tampan. Matangkeun matangkeun awi. Oh gitu. Ya. Ini teh di mana ya. Da kieu bah ari anu ari nu apal abi mah nya Ipai mah jiwana teh kieu bah. Katanya teu kaop ningali batur mah pulang. Oh, gitu. Teu kaop ningali batur keur Keur kumaha, keur Panas panas paranan. Ah, teu teu ieu gitu. Gampang gitu bare gitu bare we gitu. Pernah sorangan bata di balong, pan pucuk. Nya. Pan manehna mah meunang, ari we teu bebenangan sorangan teh. Oh, pulang we sorangan. Beres teh bah. Beberapa ini teh balik gini. Iya, kita daerah. Iya, Iya, Bah. Blok blok aja.